Pemirsa Tepang Deui dina pidangan nyiar luang dina Tangara Pasundan Bandung TV. Pemirsa sadayana tiasa naroskeun atanapi masihan kamandangna oge ngeuyeban segala rupina perkawis kasundaan upamana wae perkawis sastra basa sajarah sareng sajabina. Mangga kinten wae ka redaksi Bandung TV Jalan Arca Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung atanapi live interaktif di 0227214214 atanapi DM ka Instagram Bandung TV @bandungtv38. Pemirsa Paranto Sumping di sagedengan Simkuring, aya Kang Dadan Sutisna, anjeunna mangrupi sastrawan petingan anu seueur pisan karya-karyana di antawisna mangpirang carpon sarta artikel anu kantos dimuat di kalawarta Mangle, Galura, Cupu Manik, Pikiran Rakyat, Kompas jeung Sajabana. Kantos oge Kang Dadan Sutisna dilerer pangajian hadiah sastra LBSS, hadiah Deka Adi Winata, oge dilerar hadiah Samsudi ti Yayasan Kebudayaan Rancage, pikeun buku bacaan barudak nu ngagegeh legok kiara jeung sajabina. Hatur nuhun Kang Dadan, parantos ke sesumping ka Bandung TV, kumaha Kang Damang? Alhamdulillah. Pangestuna. Dina pamirsa dina raraga miteuneung budayawan kareueus urang Sunda anu parantos mulih ka kalanggengan almarhum Aip Rosidi, Simkuring sareng Kang Dadan baris ngaguar ngeunaan warisan budaya Aip Rosidi. Ayeuna langsung wae Kang dina pembahasan orang dina danget ieu siga kumaha nya sosok Pak Aip Rosidi dina paninggal Akang. Mohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilijeng siang ka pemirsa Bandung TV sadayana. Panginten dina paninggal Simkuring mung sakalima ninggal Kang Aip teh. Nyaeta jenglengan manusia Sunda anu tacan tangtos muncul deui dina saparapat abad kapayun. Eta saatos Simkuring ninggal sareng maca sadaya karya Kang Aip sareng kalarasan dina 4-5 tahun katamperakeun sering komunikasi sareng anjeunna gitu. Aya genep rupi anu katangkep ku Simkuring tina jenglengan Kang Aip anu tiasa jenten picontoeun rupina mah kanggo urang Sunda, kanggo urang sadayana. Anu kahiji Kang Aip tos papada uninga anjeunna disiplin pisan kana waktu. Jenten anu disebat on time atanapi panceg waktu teh ku Kang Aip mah dilarapkeun pisan ti kapungkur ti nuju budak dugikeun ka ngantunkeunana. Eta pangitan anu kahiji. Anu kadua anjeunna tuhu kana janji. Eta panginten eta teh sanes wae janten janten cecekelan urang nanging pan dina ageman urang ge tos memang sakedahna kitu. Tuhu pisan kana janji. Lajeng anu katilu silaturahmina ti kapungkur rugi ka ayeuna. Janten unggal dinten Kang Aip tangtos nelepon ka rerencanganana atanapi ka saha atanapi upami nuju angkat-angkatan pasti nyempetkeun nepangan hiji jalmi komo upami anjeunna nuju teu damang. Kang Aip tangtos nyempetkeun kanggo ngalongok gitu. Lajeng anu kaopat dina paningal Simkuring Kang Aip teh berehan dina hartos anjeunna tos tengemutan kepentingan pribadi. Eta mah atos katinggal pisan gitu nya dugikeun ka ngadamel perpustakaan anu sakitu anu sakitu representatifna tangtos hampir sadayana dina artos anjeunna seueur hal-hal anu sanes sapertos gitu. Lajeng anu sanesna anu panungtung dina paninggal Simkuring ngajalankeun ageman Islam kalawan gemleng. Janten jeung Simkuring Kang Aip kalebet muslim anu taat dugikeun ka ngantunkeunana. Kalarasan Simkuring di kinten-kinten tahun 2016an merhatikeun pisan sadidintena gitu nya. Sapertos upamina puasa teraka kantun gitu sareng
Eta tiasa eta ti kapungkur bisa, ti kapungkur bisa. Eta dina paninggal mah rupi nama. Satu sekitunya, jantan antara salah sawios pangeran ketak-ketak almarhum anu tiasa dari sakedah nama kurang dipicontoh ya kan ya. Margi ayeuna urang ninggal oge misalnya di dinten anu karena waktu teh tiasa dicepengan atau napi karena janji komodei kitunya jantan eta hal sederhana anu panginten nganterkeun almarhum dina sosok anu tiasa katawis ku urang anjeunanana ayeuna jantan sasawan atau napi budayawan anu namina tos sakoncara pisan gitu nya kan ya. Lajeng yeun kumaha ketak Pak Aip Rosidi dina sastra Sunda sareng sastra Indonesia nya oge widang budaya anu langkung jembar Kang. Mohon. Upami kata Kang Aip mah rupina mah gampil pisan naluruhna kumargi anjeunna tos nyerat langkung ti 200 judul buku. Oh, 200 judul Mohon. Buku ya. Eta anu ngabahas perkawis sastra Indonesia sareng sastra Sunda sadayana aya di dinya. Janten ketakang aib kang karena sasaramnya sapertos gitu. Nanging anu paling penting anjena tangtos pisan nyaah karena sastra Sunda, nyaah karena sastra Indonesia secara umum. Janten anu disebut sastra Indonesia teh ku kang aib sanes wae sastra anu diserat dina bahasa Indonesia. Nanging sastra anu medal ti masyarakat Indonesia gitu kinten-kinten. Janten salah rasanya dasar sastra Sunda ge sastra Indonesia itu di urang Indonesia gitu. Upami urang ninggal nanti di luar sastra Sundanya kalbet bagian tina sastra Indonesia. Numawi Kang Ayib salah sawios tarekah nantinya itu kumaha ngayakin hadiah sastra. Hadiah sastra sanes ukur kanggo sastra Sunda wungkul. Nanging kanggo sastra daerah sanesna seperti Jawa, Bali, Lampung, Banjar, Batak, sarang Madura. Hartosna anjeunna ninggal yang sasar-sasar daerah teh eta teh terus jadi bagian malih janten pokok tina sastra Indonesia gitu. Jadi memang segala diguar oge nya tina budaya-budaya nusantara oge nu dituangkeun dina sastra Indonesia gitu nya kan. Lajeng pamirsa urang engke di gambar ya sagedengan ieu di sagedengan gambar aya panginten ieu salah sawios foto-foto almarhum ya Kang ya, kegiatan-kegiatan almarhum anu tiasa ditawis ku pamirsa. Upami misalnya pamirsa ngalangkung ka jalan Garut nya Kang ya. Mohon jalan Garut. Jalan Garut pamirsa oge tiasa langkung caket pangintennya kumaha sosok Aip Rosidi nu ngawangun perpustakaan di Namiana oge sami ya Kang ya, perpustakaan Aip Rosidi. Dina perpustakaan Aip Rosidi ieu Kang upami ninggalnya kan tadi saur Akang nyarios bahwa perpustakaan Aip Rosidi ieu teh presentatif pisan gitu nya. Upami minat ta Kang ya, enak minat di sabudeureunana perkawis kana perpustakaan Aip Rosidi ieu kumaha Kang? Anu kahiji panginten urang tos papada uninga yen Aip Rosidi teh salah sawios tokoh anu mentingkeun pisan dokumentasi. Eta bagian anu pangpentingna dugikeun ka anjeunna mah tangtos langkung mentingkeun kene kanggo nyimpen buku. Tibatan bumina nyalira gitu. Dinten sareng urang buku mah di gudang, urang di kamar gitu. Sapertos kitu lagi ngitan. Eta teh di kapungkur Kang Ayib ngempel-ngempel buku sanawai buku arsip-arsip sagala rupi anu saatos anjeunna pensiun di Jepang digunukeun di pabelan di perpustakaan Jatini Skalana Mina sareng di Jalan Garut. Jumlah jam leh nanti tete langkung ti 30 ribuan. 30 ribuan buku. Mohon. Tete anu ti anjeunna nyalira Kang, anu dikempel ke nyalira. Mohon. Anu dikempel ke nyalira. Upami sareng anu buku-buku ti sarasna mah. Nu disebut dikempel ke nte koleksi pribadi. Maksudnya, jangan koleksi pribadi nanti kita sakitu. Teu acan eta teh bendel majalah atau napi arsip-arsip penting sanesna gitu. Eta teh tangtosna ge janten hiji warisan budaya anu kacida luhung ajeuna ceuk simkuring mah kumargi dalah pamarentah wae rupina mah teu aya anu tiasa nyadiakeun bahan kajian anu sakitu seueurna gitu. Janten upami
upami di artoskeun mah wah duka sabaraheun nanging anu langkung penting eta teh tangtos nagi guhareun urang sadaya teraskeuneun pangpangna kanggo generasi ngora gitu rupina. Jantan memangnya eta salah sawiosnya etanya warisan budaya Ibnu Sidi nu dijejeran dina urang salah sawiosna ngawanguna perpustakaan anu di Jalan Garut anu dinamian perpustakaan Ibnu Sidi. Pemirsa sareng Kang Dadan ke urang ngobrol deui sabada pariwara anu bade ngalangkung masih dina pidangan Nyiar Luang Pangarap Pasundan Bandung TV. Pemirsa masih dina pidangan Nyiar Luang dina pidangan Pangarap Pasundan Bandung TV masih disarengan ku Kang Dadan Sutisna masih dina ngeunaan warisan budaya Ibnu Sidi. Tah kaleresan ayeuna Kang Dadan oge mangrupi sekretaris paguyuban Panglawungan Sastra Sunda oge editor Pustaka Jaya leres ya Kang ya. Tangtosna ieu aya patali pisan karena hirup kumbuhna sastra Sunda kiwari pangitunya Kangnya. Lajeng ayeuna pertarosan salajengna ieu Kangnya dina sabada Pai Prosidi ngantunkeun ieu kumaha Kang? Kinten-kinten perkawis hadiah sastra rancage. Mohon. Rupina Kang Ayib tos ngemut di tahun 83 kene. Yen hadiah rancage kedah teras lumangsung sanaos anjeunna parantos ngantunkeun kene hiji waktos eta dikedalkeun teh tahun 83. Numawi dina tahun eta rancage ngawitan tahun 88. Lajeng tahun 83 Kang Ayib gaduh pamadegan yen upami hiji hadiah hoyong manjang. Hartosna nu ngokolakeunana ulah secara pribadi. Nanging kudu ku hiji lembaga nya tidinya ngadeg yayasan kebudayaan rancage. Gitu. Janten tujuanana supaya engke hadiah teras dipiara eta hadiah rancage teras manjang ku pengurus yayasan kebudayaan rancage gitu. Gitu. Sanaos anu ngawitanana atawa napi anu naratasna Kang Ayib. Janten insyaallah upami rancage mah sigana sanaos ayeuna Kang Ayib atos aya di kalangan mudah-mudahan ditampi iman Islamna. Amin. Tangtos pangurus ngusahakeun supaya ieu henteu dugi ka pegat. Upami saur basa Indonesia mah dugi ka titik darah penghabisan itulah. Eta tos janten tos janten komitmen kumargi ieu ge salah sahiji warisan Kang Ayib anu konsisten. Coba dipilari we di Indonesia ayam teu hadiah anu tiasa mayang teu pegat duwi ka 30 tahun lalu. Ngawitan ti tahun sabaraha eta? 88. 88. Anjeunna ti tahun 1883 tos ngemutan berarti nya Kang nya. Mohon hartosna ngemutan pikahareupeunana. Mohon pikahareupeunana sanaos misalnya teh dina yuswa tahun 2020 mangnya anjeunna tos ngantunkan gitu nyakangnya. Lajeng iya pangrojong dina sastra rancage iya Kangnya hadiah sastra rancage iya dirojong ku pihak manawai ya teh. Tangtos lagi kahiji urang ningal hadiah rancage teh tina ngamekarkeun budaya sarang sastra anu aya di Indonesia. Buktos pisan yen aya sawatara sastra daerah anu janten rame saatos aya hadiah rancage gitu nya aya salah sawis enta di antawis tujuanana. Tangtosna ge kapayuna panginten para pangurus rancage bakal teras narekahan kahiji supaya eta sastra teh sanes wae sastra daerah teh sanes wae dibaca di lingkunganana nanging tiasa nyebar ka tempat sanesna gitu. Aya tareka-tareka sanes supaya di sastra daerah tiasa jenten sastra nasional gitu. Langkung jembar deui panyatanya Kang. Lajeng ieu naon harapan Akang sabada Pai Prosidi ngantunkeun? Mohon anu kahiji panginten upami teras nyarioskeun panindengan mah datang tos mualaya saepna panindengan Kang Ayib perkawis Kang Ayib seueur pisan nanging anu langkung penting deui kumaha ketak urang Sunda ayeuna panginten saatos salah sahiji tokoh anu sakitu ageung perhatian anak-anak Sunda ayeuna ngantunkeun. Tangtos nage tarekah anu kahijinya eta neraskeun hanca-hanca Kang Ayib. Hanca-hanca. Mohon.
Hanca Kang Ayib seueur pisan Denta Wisna upamina gitunya anu patula patali sareng obsesi atau napi kahoyong anjina anu ditaras di kapungkur aya di Antawisna panalungtikan ngeunaan Haji Hasan Mustafa. Eta alhamdulillah saatos Kang Ayib seueur anu nalungtik perkawis eta. Sanaos saur Kang Ayib panjang keneh lalakona. Gitu. Kang Ayib nyarioskeun eta lajeng panalungtikan perkawis carita pantun. Naon margina carita pantun penting sanajan ayeuna tos langka anu nangga pantun nanging eta di lebetna seueur hal-hal anu penting kanggo urang Sunda ayeuna. Upami sahur istilah dia nama kearifan lokalna. Eta teh dianggo ku Kang Ayib sapertos istilah rancage salah senapan nyanat dina salah sewas anu diucapkan ku juru pantun. Kinten-kinten mah aya ungkara sapertos kieu diteundeun di jalan gede bukeun anu ngaliwat anu terang bijaksana anu rancage di hate gitu. Jadi rancage nyanak tidinya. Mohon eta teh salasna mah kanggo diguar deui naon maksudna sapertos kumaha ditafsirkeun lah kitu-kitu mah. Lajeng anu sanes-sanesna seueur keneh kalau perkawis perpustakaan, perkawis literasi, perkawis hadiah, perkawis anu di lingkungan Sunda wae gitu nya. Anu salasna mah Kang Ayib memung mukakeun jalan. Mukakeun jalan kanggo diteraskeun ku anu sanes-sanesna. Jantan ayah hal-hal anu ku Kang Ayib mah ditaratos nanti gurat badagna heula gitu. Oh, serta channel analisnya gitu ya. Mohon. Nanti ngamunculkan gurat badagna heula mangga engke anu langkung rincina tiasa diguar ku sawae. Oh, sarus gitu. Noeta. Jan entas sarsawios harapan-harapan akal panginten ya. Oge panginten harapan anu langkung utamina mah mugi aya generasi pangintenya Kang nya sabada Pak Ayib Rosidi ngantunkeun dina widang sastra budaya khususnya di kasundaan iya gitu tangtos, ya. Tangtos. Gitu. Panginten Kang kita seueur pisan anu hoyong dirugikeun hoyong naros ka akamu waktos teu nyekapan pangintennya kanggo pamirsa sakali deui upami aya pertarosan atanapi kamandangna sumangga di haturanan kinten-kinten wae email ka redaksi Bandung TV atanapi ka Jalan Aceh Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung oge tiasa live interaktif di 0227214214. Sengitnya pengintun Kang, ayah anu badai didugikin deh saat acan orang mungkas i acara? Pengintun dina pungkas nama tangtos orang sana suai orang Sunda nanging orang Indonesia ngaraos lengitin ku hiji tokoh anu terus makalangan salami 80 tahun langkung anu tos ngaguratkeun rupi-rupi karya sareng tarekah kanggo ngabangkarkeun kabudayaan Indonesia. Mugi-mugi wae sadikantun anjeuna kabudayaan Sunda langkung nanjung. Amin. Urang Sunda langkung rancage sakumaha amanat anjeuna gitu. Atuh Kang Ayib mugia dicaangkeun di kalanggengan ditampi iman Islamna. Husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Sadayana eta nu didugikeun minangka harapan orang sarerea gitu kitunya Kang ya. Hatur nuhun sakali deui Kang Dadan Sutisna parantos sumbing ka Bandung TV lajeng ge hatur nuhun pamirsa nu parantos manco pidangan nyiar luang dina pidangan Tangarapa Sundan unggal dinten Salasa tabuh 12:30 siang insyaallah urang marangan deui di Minggon Payun aya saur sesepuh urang Mata klinik kulit harci, cicing harti ngawincik diri. Lamunnya kana raga, sing terang kana dasarna agama. Mugi calon penen kanggo orang sadaya, ngawakilan Ais Pangampi, Tangarapa Sundan. Simkuring pun Astri Cayani, sejamit mungkur, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Waalaikumsalam.